Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi Selena, pencinta cerita Sunda, tanam dongeng Sunda versi Madina Mara. Sahabai dimana bayi ayahnya, boncakat nanu tebina. Pemugi wargi selayananya, sarang keluarga na masing-masing sarang rehat. Sehat jasmani oge sehat rohanina. Atuh digambilkan rejekina atau nabi parak rejekina ugi ditebihkan tina balaina ayadina panang tayungan atau nabi lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kade wargi seliana ulah hilapnya karena subscribe sarang bunyi loncengna supados pang mencetkeun ta. Atur nuhun, mangga wilujeng adangkeun dugikeun kareng sena. Atur nuhun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi sadayana pencinta carita Sunda tanah binungi Sunda versi Mang Dinamara anjungan tos ngantos serius keceplak menang nung bagian anuka 35 wargi sadayana bagian anuka 35 kang dintan yuk dina bagian anuka 34 wargi sadayana urang masih nyariskan obrolan Kang Asep anu harita ripuh tetiasa ngalawanan ka Nur Aini nuju ngobrol sareng Amih teanya wargi sadayana tangu malah jeung naik carita mangaur jeung ngadongkeun edang-edang landung pang beberah mana bari nage ulah pipileueun awewe mah kuliah krusia bocor geura si Amih teh kamau kuring kapaihan de kalaka aduh imah bet tak sesonoan dari sini nini meren dasar nah atu lain gagarawan minta tulung cek kami mureleng tegenahun geus disebut nini teh anu kapaihan minta tulung mendek anu ingat anu nulungan gisah ami sediakan kadidu tuh alah minta goreng sagu make nog caina cai jeruk jengci susu atah ayah geus degerna awak ye buramih buru ceuk Kang Asep paparentah mangakeun wae disadiakeun ku Ami jongjone di dieu antosan jawab si Ami bari terus manehna harita ningalkeun eta imah kawas arek bali susu jeung endog atah anu kaparengan persediaan geus beak ari Kang Asep ngabaheuhay ngararasakeun kanyeri. Poe datang minggu di Nur Aini hari tanggangluh margi anjina tenampi serat anu di Jakarta naha ibu dedeh tedamang atawa teras udur senu langkung penting hayong tepang jeng Rusmana nusok seringkat cipta siang bengi oge ngolebat bae hari tate enjing-enjing ibu nak nuju te ayah angkat meren nepangan saderekna malah mah geus bebeja yen tangtu di ditumeuting. Atuh Nur Aini bungah jeung jun ngalamun di pengker sarta calik dina bangku nyipta-nyipta anu teu aya. Ngahuleng siga nu husuk melang kanu di Jakarta. Keur kitu aya nu datang ngagenig kawas anu rusuh harigok teh horeng Mang Dadi. Dem, daya telegram ti Jakarta? Tuh maksud teh sanes teu aya. Lebat nyarios, iya ayah telegram di Jakarta atau seditawis kumang dia teh. Cik Mang Dadi barisong hari tangga sungkin eta telegram kan Denur Aini. Aduh gancang kun Denur Aini dibuka bari ngaleper kawas anu lilinion. Ari Mang Dadi terus ngaleos diningalkin anu keur gempur. Denur Aini, ibu sehat. Engkang Sabtu ka Bandung nganggo kareta api jemput jam 7 atau lebih jam 18 nya Rusmana oh
Kang Rusmana gini? Cing Denur Aini bari nangkep eta telegram sarta dibaca sabaraha balikan. Terus diasupkeun kana kutangna sarta disambung ku ngalamun anu uleng. Atuh, poe teh asanya relek. Nungnangna sorabea delman disaradakeun maklum harita kendaraan pabaliut. Beca-beca geus teu beunang diatur ting kiriming ting jelbred pasendek-sendek di hareupeun stasion. Pantes kituna teda narungguan muatan anu tarurun tina kareta. Dikung sedila kui kareta api anu datang di kulon atu mani curinghak anu marapag genteh. Nyakidu dei anu narambangan pada curinghak sinun beak muatan. Burubu tina jero kareta api ayanu turun. Pasuli berengan mata kriur anu nempo katambah siganu pabaliun. Engkang, cegiji sora istri mani alimpun nanya kaji pameget nuculang cileng si ganeangan anu mapagin. Aduh barang adingnya tan sora te gancang mani nangareret. Aih, gening den, to selamin den teh. Cek Rusmana mani marahmai horeng Rusmana anu keriwak liuk teh. Ari anu dia nanya Nur Aini ker mapagin. Ada selongkrong di semana kunjungan nyakitu di Nur Aini. Gak pecah kelingin, red sili tutup, reidada baririm duka kunaun. Nemean pegu abdi tengkang, mani hari uang biuma margisian kaporotan. Aripe kabu jengkeneh gening, abdi lebet kaperon, kaperon kereta api maksud teh. Dongkap nyalirang kang. Nya, nyalira weng kang teh. Ngara hampang himping dupi teledam tingkang, katampi gitu. Atos nulawi abdi dongkap ka dia ge kang. Upami tenampi telegram mah terang tisaha atuh. Leresnya. Bang atuh ah urang keluar gila ya. Tuh, tos lowong gini. Cek Rusmana arita bari nitip. Mangang kang. Jawab Den Nuraini bari mesem atu gancang ku Den Rusmana dituntun kaluar ti stasiun. Den, badi kana beca tanapi kana delman. Cek Rusmana sanggih saya di luar teh bari culang cileung. Atu mani ragig anu nawarkeun kendaraan. Den, beca, beca, beca. Cek tukang beca mani ranjung harita nyalampeurkeun. Ari Den Rusmana jongjon limpang. Dan di Nur Aini henteu ngawaler. Bade kana delman, Aden. Cek tukang delman nawarkeun kendaraanana. Demeunang panumpang meureun. Atuh gancang Den Rusmana ngareret ka Nur Aini, pok neruskeun omonganana. Den, bade kana beca bade kana delman. Ah, kumangkang we kana naon kah hoyong kang atuh. Cek Nur Aini malik nanya, kayung kang mah papah lah, lalaunan ulah rusuh. Disambil ku ngobrol we lah, mentang tu tuang ibu, nuju ngandosan pengintennya. Teu aya pun biang makang, ayeuna teh nuju nganjang ka pamilina, dupina tangtos kana kulemna, ari nu dirompok, Mang Dadi we sarang diimun. Atuh jong jon pamirada, di jalan teh nyanden. Cik Rusmana semu gumbira. Ya tangtos kana jongjon namang kang ujeng bejeng henteu aya pun biang sanaos saya ge moal janten gangguan sareng kang mah. Dupi anjeuna uningaeun yen den bade ngajemput kang Kang. Uningaeun ti saha Kang? Margi ibu teh atos angkat waktos abdi nampi telegram ting Kang teh. Atuh henteu kawartosan anjeuna. Oh, kitu. Urang bapah nyandennya. Mangang Kang. Jawab Nur Aini bari mesem. Atuh terus lalimpang maju ka wetan. Jol ka Braga terus mapai-mapai toko. Di saban toko manina eurin heula nempuan barang nu marodel sarta anu aralus. Kumaha ibu dedeh Neng Kang? Cing Den Nur Aini bari ulak ilik kana etalase di toko. Anjeuna teu ngeuleuweut teuing den.
Margi kungkang teras-terasan dihibur, malah anjeuna kantos nyarios Kang Kang. Anu jantan panyakitna ayeuna mah sanes Kang Jaya nu tos maot, nyakit deui si Cecep. Mung anu yakin mah nu dipikaimna teh putrana nyaeta Neng Tuti. Neng Tuti teh maot gara-gara dibantun kabur ku si Riki sarta palin ka bantun ku Caah Dengdeng. Namun ayak nu matak heran tenden, nyaeta layona dugi ka ayeuna teu acan kapanak wae. Atu tegwe engkang teu aya emutan yen Neng Tuti masih keneh hirup. Ceuk Rusmana bari ngahuleng sataret ngareret ka Ande Nuraini. Atu terus diteuteup ditalak-talak margi rupina Ande Nuraini teh daya bentena sareng Neng Tuti. Atuh, aya harepan kene engkang teh nya. Sugan sanang sugan teh acan maot panginten. Kan ku abdi didoakeun mudah-mudahan Neng Tuti masih rumingkang serta laksana panginten Kang Kang. Duh pinden, doa atana pinten lamun engkang nikah sareng Neng Tuti. Cik Rusmana bari ngarewet kana wiris. Kantenane doa mengkang, malah langkung-langkung ti doa munganjak kana teh teh acan aya katangtosan nah hirupna maotna. Din malanggang hoyong kieu upami kerasan Neng Tuti teh maot teh kalawan diparengkeun aya jodona Kang Kang dina waktu nikahna hayong dihapit kunden kitu tak kahayong Kang mah demawi isin-isin ge ayeuna teh dongkap ka dieu etang-etang ngarekatkeun we naon margina pangayong dihapit ku abdi kan. Cik Nuraini semua heran. Margi pemingkang nikah sarta dihapit kunden, tangtos para tamu teh bingungan. Anu mana cenah panganten istri teh, tangtos maranehna sering kaliru margi sarupi pisan. Jawab Den Rusmana bari ngareretan kana rarai anu geulis. Aduh hariwang atuh Kang, margi pamileres abdi sareng Neng Tuti sarupi mah engkang ge tiasa kaliru panginten Kang. Sani sekali dudeui namung tiasa pahili malah terus sareng welang Kang teh nyanden ayeuna sasarengan sareng den teh ari hate mah asa sareng nupalin Kang teh ngaraos lipur engkang ngaraos bunga namun kabungahan ieu teh mualami rupina mah margi. Cik Den Rusmana tekebat nyaritana. Margina kumaha Kang? Nya margina parantos dongkap ka bumi mah moal jongjon sapertos ayeuna panginten. Jalanan ayah panghalang buka lintang agingna bakal nalang sawe engkang tengkema. Sana bakal jadi panghalang na tengkang pun dia. Sana istuang ibu den namun papa cangananan den sahaja dengan anak teh waktu di Jakarta den teh janji Kang Kang badai ngawartosan papa cangan den di Bandung jena rupina tangtos engkang dikenalkin sareng anjeuna. Saha anjeuna teh den? Cik Den Rusmana kawas nu panasaran. Saya nama engke pami ku abdi tos dikenalkeun. Ayeuna mah lepat atuh jadi engke cawerang kitu ge manawi karesan anjeuna sumping. Upami teu sumping moal patepang panginten. Nya kumaha pami urang kapendak ayeuna yeuh keur sasarengan den? Ah, cakedak kumaha? Kapendak mah kapendak we. Mung anu tangtos silih kenalkeun teh di jalan panginten. Ari ceuk tarosan abdi mah moal patepang, nangal moal patepang Kang. Jawab Den Nuraini bari imut teh. Kitu nuhun atuh bari kitu mah. Geun da teu aya maksud naon Kang mah. Nang nyebatkeun kitu sagala rupi Kang. Sumuhun teu aya maksud naon Kang mah. Upamina hayang ngarebutkan den, pimanaeun teuing ngaributna panginten nyanden. Kaiji den mah putrana menak nu saumurna gede enak-enak ceuk sepuh mah. Kadua den tos kagungan papacangan atuh tada teuing ngawon apa mingkang diceludur teh. Jadi sanaos engkang resepkan den, sanaos engkang nyaahkan den, tapi henteu ngandung hartos hayang akalan, hayang miboga. Da sanes pibandaeun engkang upami barang teh mah. Tos aya nu kagungan. Namun pami engkang patebi sareng den, di dieu tangtos engkang udur.
Engka ngalang layung gering nangtung hari margina, rupin dente sarupi sareng neng tuti buah hati engkang. Gitu cek Rusmana bari ngarahu semun susah, serta terus hari dateh lalimpang dei. Engkang, itu gambar manisai gitu kang, dunga lukis nangandung bakat namanya engkang. Cek Nuraini ngabaling barkin omongan ana. Larasan den pelukis nate tos gaduh bakat kana ngalukis eta teh. Tuh manika hirup geuningnya. Serta pagawean ana ge lemes deui. Jawab den Rusmana bari neuteup kana gambar nu kasida alusna. Kumaha pami urang panggil kang? Urang piwarang gambar rupi neng tuti supados sami rupina sarang sami ageungna sarang badana neng tuti teras simpen di lebet bumi kang piraku telipur kang teh kumaha mikitu kang jeung Nuraini bari imut leres eta usul teh saen den namun moal jeung tembang lipur hate malah ngejantenkeun panyawat we tangtos engkang nusuk jero tangtos bagi emut we kaneng tuti jadi saban kang ningali gambar rasa emut diajak ngobrol tutiasa tak didinya bakal nalangsang kang teh engkau ngaros kosong hirup teh tanpa neng tuti atau napi tanpa bebarengan sareng istri anu sarupi sareng neng tuti tak gitu nungkaros kungkang manden sang leseureuy hateung kang teh meuli terus ka neng tuti mah cik Rusmana bari ngahuleng teh jungjon limpang kumaha pami ningali ibu dedeng kang margi anjeuna sarupi sareng neng tuti sanes leres endin anjeuna sarupi sareng neng tuti da puguh ibuna namun kakolotanana sareng nikahna ka Kang Jaya kapungkur ngurangan kadudeung kang pendekna mangkang teu hayang boga pamajikan ka hiji istri tilas nu sanes nya kitu deui engka ngaharepkeun masih beuteuh moal kagoda ku istri bangor engkang tos dugi ka alun-alun geuning tuh teu karaos papa bari ngobrolna kumaha pamaksadan engkang bari teras karo lompok katanapi ka mana heula kang jeung Den Nuraini bari ngaringhap narik napasna sok padahal mah hayang terus limpang manehna ngan era lamun manehna anu ngajak nya kumasaena we lah engkang mah sakadar tamu mulih mangga teras jalan-jalan mangga kumaha anu ngabantun kang mah upami kitu mah saya urang karo rompok we atuh kajabi engke upami ibu teu sumping name urang jalan-jalan deui saya gitu ge jawab Den Rusmana bari terus lalimpang muruk ka Bumina Nuraini. Jabarang jol kadinya kasampak Mang Dadi keur diuk dina bangku kawas nu salempangeun lantaran junungan lila. Mang Dadi, saya mang kenal atana pinte. Cing Den Nuraini sanggis asup ka pakarangan. Ih, moal hilap moal kaliing lap atukanu sae mana manden. Aduh, aturan Den Rusmana. Paingan Den mani dangdos enjing-enjing ari bari ngajemput ka Den mah. Padahal ngajemputna wayah kieu. Cing Mang Dadi bari seuri song ngarita munjungan. Ah, bohong ketangkang. Tesing dangdos enjing-enjing ah. Jawab Den Nuraini mani ngajanggilek ti dituna mah. Ari Rusmana mesem ari Mang Dadi harita elengehan. Kumaha damang Mang Dadi teh? Cik Rusmana semunu atoh. Abdi mah panges to Aden ieu teh. Mung edas geuningan gulut we duka kunaon. Samulina ti Jakarta teh janten kurung batok ieu teh. Damal teh kacai kulem tuang, kacai kulem tuang, siang wengi kitu na teh. Pajarkeun teh tengena sare, tengena nginum cenah margi emut wae kana di kantun. Oh, kitu Mang Dadi. Saha cenah nu dibika emut kunden teh? Jawab Rusmana bari imut ngagelenyu. Nya moal saha deui urang Jakarta den nu jenenganana Bah Amat. Jawab Mang Dadi dilenggorkeun nyaritana. Ah,
nurus tunjung Mang Dadi mah ngabohong ke tangkang lah di anol eta teh. Cik Nudi Nuraini bari gemujeng malah Den Rusmana ge imut harita. Rupina nineng ku ngagibegeun awakna waktu ditonjoknya Mang Dadi. Leres Den margi terus terang we Mang mah anjeunna teh sering kapergo nu nyambat-nyambat ka Bahamat. Bajarkeun teh kieu Den. Oh Bahamat, abdi nineng sesarengan calik dina bangku sareng Abah. Bahamat rajana Kasep, rajana bageur cenah. Atuh Mang teh hariwang sok sieun disampeurkeun. Mang Dadi bari elenge. Ah tong dianal Kang tisaha diajarna Mang Dadi teh jadi kitu geuning. Mangga kalebet Kang cilaka tah ngobrol sareng Mang Dadi mah. Tukang ngabolekerkeun rahasia batur eta teh. Cik Nuraini harita terus mukakeun panto imah. Subanjeuna kalebet dituturkeun ku Rusmana geuk caralik dina kursi. Ari Mang Dadi ka tukang ngabejaan biimun supaya nyadiakeun susuguh kang mata tamu. Aduh dikung seli lagi jebul susuguh maniseur. Kang mangga ngaleuteun lah atuh. Kang Dadi teu aya nanaon kajabi nu kieu mah. Ah mangga nuhun Den. Jawab Rusmana bari terus ngangkat gelas argot diinum sanggeus ngamanggakeun teh malah Den oge ngaleuteun. Mang Dadi, Mang Dadi. Cik Den Nuraini bari ngalieuk ka tukang. Kulan. Bade aya naon Den? Jawab Mang Dadi kesit pisan nembalanana malah bari nyampeurkeun. Ieu rencangan heula Den Rusmana abdi bade ngabantuun. Apa heula maksudna Kang Rusmana hayong naon ngenalkeun teu aya di dieu tadi teh nya. Teu aya Den. Rupina Den Tonoma nuju aya di ditu di ibuna. Jawab Mang Dadi bari geuk diuk dina kursi nyang haripan Den Rusmana. Ari Den Nuraini harita amitan hila ka Den Rusmana. Kang antos sakedap nya Kang. Abdi bade nepangan heula Den Tono bili kumaha unam malum tadi teh bani ngiring ku abdi teh dibantun. Cik Nuraini bari imut ngagenenyum. Natusanes bantun tadi teh. Aduh bawa-bawa jenten kawonan Den. Margi kari-kari Den mapageun pameget ari disarengan teu kersa mah awon atuh ye. Jawab Rusmana ngahrup bakat kusieun. Ah moal Kang. Keun nangal eta mah urusan abdi. Mangawe antosan dia sing jongjon sing raos keun da moalami abdi mah. Cik Den Nuraini harita bari mesem. Nyemangatun Den. Sing enggal ah engkang teu raos ye diantep di dieu mah jantan karenang Den. Jawab Den Rusmana hari dangi dinan hari geus di idinan kitu maleos Nuraini teh ngaleos. Barang Den Nuraini harita tos ka tukang nu dikantunkeun euhatena anu tentrem. Den Rusmana sumawegah teu kauntup kudu tepung jeung buah hatena Den. Sabab terus terang bae Rusmana teh bogo pisan ka Nuraini anu lincah. Margi rupa Nuraini sarimbag sareng Neng Tuti Tea. Malah lamun direndingkeun teh tetela bakal pahili. Den kunaon mah ning ngaruk peda Den angkat heula sawios daya Mang nu bakal bela pati mana anu diemu teh. Eta mikiran Den Tono suku Jawa anjeunna teh Mang Dadi. Laras putra nama Cokro. Jawab Mang Dadi teu eulem-eulem. Kasep anjeunna Mang Dadi. Thank you.
resep anjina mang dedi. Dan Rusmana bet penasaran. Ih, kan tenan kasep no dipikir deuk kunden oge. Ih, eta mah kasep pisan. Putra Mas Sokro. Kumari disebat Mas. Mani hurung sigana teh. Jawab Mang Dadi nyaritana ditambahan. Sering ka dieuna Mang Dadi? Sane sering deui malah sok kulem sagala rupa. Kulucu arinden. Bami dentono aya di dieu teh wah mani digalai diciuman. Diajak meuting pendekna mah digulang gaper we lah. Diciuman diajak meuting. Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Cek Rusmana mani kaget. Aduh Mang Dadi ge colohok den Rusmana babacaan. Mang Dadi, Mang Dadi. Jeung Den Nuraini harita di tukang kene geus segeroan. Ari Mang Dadi gancang nembalan harita bari nyampeurkeun. Aya naon, Den? Cenah bari melong ka Nuraini. Aya naon, Den? Cenah cek Mang Dadi bari melong ka Nuraini. Tuh biimun bantuan amasakan kalapa cenah. Bedogna mintul ngaran. Cek Nuraini bari suparita ka jero imah. Ari Mang Dadi terus ka dapur rek mantuan Nyi Imun. Mana Den tono ten Den? Cik Rusmana geus ba sanggeus Nuraini calik teh. Digi ibak heula cenah marigi kareunang kawas. Aya piamakeun geuning. Jawab Nuraini bari neuteup. Amba kunaon cenah? Rupina aya kahoyong kan. Da kitu Den tono mah. Lamun aya kahoyong teh teu dituduhna teh sok amuk-amukan. Oh, kitu. Janten upami aya kahoyong teh kundin mah dilayananan pangintenna. Ceuk Rusmana samubendu da teu aya kaberagan. Nya tangtos dilayanan, Kang. Palain naon bae ge ku abdi mah diteduhnan, margi abdi nyaah ka manehna. Terang kenggenang kalakuan Den kitu teh papalimpang atuh sareng didikan Kang. Atuh Kang ngaraos hanjakal. Malaina pisan Kang permiasa bade wangsul teh. Atuh salam ka tuang ibu. Har. Nah geuning Kang teh kawas nu bendung Kang. Sanes bendung Kang mah. Namun Kang teu tiasa patepang sareng jalmi anu ceuk wartos mah sok eta. Ceuk Rusmana nyaritana teu kebat kalah neuteup heula ka Nuraini. Sok eta kumaha ringkang? Apan tepanggi teu acan atos nyang ka awon ka buah teh abdi? Sanes nyang ki awon. Namung waktu wartos di Mang Dadi enden teh sok. Sok silih cium leres eta teh. Leres naon lepatna apa mi abdi nyuman Den Tono kan? Henteu lepat mun wartosan din teh sok kulem sareng di sareng Den Tono. Leres eta teh. Namung pentene engkang mah wantun tumaros kitu. Laras abdi sok ngabantun Den Tono diajak sare eta kahoyong abdi bet bujeng-bujeng nu sanes pun biang ge teu wantunan ngalarang ka abdi. Naon lepatna imutan Kang? Engkang teu tiasa ngalepatkeun Kang Dem. Namun Kang sakdik mah tiasa nyarioskeun unggul yen nurutkeun ajaran agama mah anu teu acan sah nikah mah hayang sare bareng eta teh lepat. Namun duka pamanggih nu sanes mah ieu mah Kang we sorangan kulantaran aya larangan Kang teu wantun mondokan istri tanpa nikah heula. Dupin Den da acan nikah sanes. Nikah kasaha Kang? Cik Nuraini bari neuteup mun. Mohon nikah ka Den Tono. Jawab Rusmana manireng hapranjuk sigana. Ka Den Tono? Naon ieu tengkang teh? Cik Den Nuraini kalanjeung sirikeun bari ngabekembahanna. Sarta raina-raina beureum. Geus kitu terus tungkul sebelum era pedah bieu teu kawawa sirina. Den Rusmana teu nyarios gawena teh ngahuleng bari neuteup Nuraini manina handeul ka duhungan jang ka dinya.
Horeng lakuna den teh tebeda ti palacuran bae kidu sangkaan Lusmana. Lumatak tebetahin malah manena amitan. Enden, mangawela gumujeng sing raos. Gamas jamit mugikun den widian. Engkang dongkap kadieu teh mung sakadar bade nunjukkan ekan den. Nedunan amanat enden waktu sanggat ke Jakarta. Tanpa mundut engkang teh supados ngawartosan ka dieu damang atau nampi teu damangna ibu dede. Daina engkang nedunan eta amanat ibu dede pangestu dikirang sawios-wios. Sanes waktu supamin den palai tepang kusala sawios pada mangkang tangtos dijajapkeun ka dieu. Cik den Lusmana kawas anu cuakan di Nuraini. Medang aku sok sare bareng jeung den Tono kalawan encan dikawin. Sartan jariusna blak-blakan pisan kawas ieu aing geulis dan nyaritakeun cium jeung sare tete ilim-ilim. Numawi Lusmana keuheul. Namua tuang heula Kang. Sareng bade muli ka mana Kang teh? Piraku bade sawengi ka Jakarta Kang. Cik Nuraini bari imut. Sebab manih nage ngartian jenis Lusmana teh handeul pedah nyebut boga Tono. Lah sawios den da tadi ge nuju dina kareta api atas nedah. Permio satu den. Cik Lusmana harita bari jung nangtung serta song ngajak sasalaman. Tapi lingun sasalaman teh can lesot kaburu diimun datang balipok nyarita kieu. Den, den Tono teh sumping tuh. Cek ibu imun, cek bi imun harita bari nuju ka tukang. Atuh beug Lusmana harita teriwas. Satara ibeungeut napias duka kunaon da ngadadak jadi tegenah hate. Kang, antos sakedap lawa ka angkat tu den Tono sumping. Antosan sakedap nyangkang ku abdi bade dijemput, sareng bade dikenalkeun ka Kang. Cek Nuraini bari leos ka tukang atuh Lusmana ngahundang sarta geuk manehna diuk. Eda sukuguna teh aya bae ieu teh. Tandina mah aing teh embung patepung kari-kari rek indit manehna datang deui. Aduh. Rek indit manehna datang, tetelah nasi aing teh goreng ieu. Cigeun teh satena Lusmana bari ngarahu narik nafasna sarta melung kalawang panto anu ka tukang. Sok sieun datangna rendengan. Aden, bajarkeun saur den bade mulih nebet engal-engalan teuing ngatu ieu teh. Cik Mang Dadi nu ngahaja nyampeurkeun sabab den Nuraini mah pagkeun heula den Tono. Ah, cuang siung di dieu mah Mang Dadi. Jawab den Lusmana humandeua. Har, apaan aya den sareng aya Mang. Geuning buktosna ayeuna den kapengker. Engalan Mang ka dieu. Semuhun di baturan teh manemu abdi dungkap ka di teh hayang ngobrol sareng den Nuraini. Biraku ayeuna kedah ngobrol sareng den Tono. Ah, duka tingkum kumaha Mang. Abdi teh sanaos da can teu panggih tos sebel ka den Tono teh. Margi tos mondok sareng den. Cik Lusmana siga teh blak-blakan wae ka Mang Dadi. Upami aden teresep mah abdi ge moal resep deui. Margi pami ayah di kamar, ih, ayah di gawe nate. Iwa tisilih, leketek, diciuman. Malih mah, waktu sana wargi sedih nantinya kapan. Rubina dipungkas, dicekapun dikin ka diwehela. Cerita Sunda, dina judul, koceplak menanglu bagian anu katilu lima. Pergi cerita Sunda katampi kalian kebingahan. Insya Allah, koceplak menanglu bagian anu katilu genep. Enjing na waktu anu sami urang najeng kendeng. Atur nuhun kepada sanana, wili jumpa turai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.